Bismillahirrahmanirrahim. Madumta anta eta Ustaz. Halaman 48. Tengah-tengah. Wal aribu wa huwa al mustagrik bi nurillahi ta'ala amasiwahu yang duru bihi ay bi nurillahi ilai ta'ala lin kisafihi jabil ghaflah. Madumta anta salagi mayang anjen anta tresna anjen ayuhas salik sebutnya salik teh anu berjalan mapai makom salik terus mapai makom beda-beda iu dan malu ini definisi salik teh at-tanakul pil ahwal kulantaran salikin makom-makom anu dilaluina menuju ka Gusti Allah Ta'ala beda-beda taroki tadani tadali nya taroki wae pokona pisan salapan tingkatan taroki di makom yakin tobat sobar ridho syukur juhud tawakal khauf roja mahabbah eta nu salapan eta moal bisa digarap ku urang lamun teu boga ilmu lantaran kitu tambahkeun jadi ke 10 makom tolab dasalikin mah hasil ilmu ku tolab beda jeung manjubin 10 eta makom tolab di mana perjalanan urang tapi kana hiji tahapan janji Allah yang ditambah tahapan dulu tidinya lamun ayeuna perjalanan urang pikeun makom mahabbah dibere ku Allah makom mahbub mahabbah waliullah mahbub maului amin di 11 eta 11 pilempangan eta dina taroki unggul takulantaran beda-beda pindah-pindahna perjalanan tobat karena sobar, sobar karena ridho dan seterusnya. Di jenis definisi deui. Salik teh at-tanakul pil ahwal. Anu pindah-pindah dina ahwalil kulubna. Tanakul pil ahwal tehnya. Sanajan ahwal bahasana turun ka hanap keur salikin anu awal mah at-tanakul pil afal. Pindah-pindah dina amal lagi. Maca Quran ya salikin nya ayan kitu geus bosan maca Quran sholawat kepindahkan getol sholat gitu nya tanakul fil ahwal gitu. Terus di dalamna tafakur nu tadi ta riyadhah tafakur muraqabah musyahadah salik namina taroki dina makom yakin tadani dina makom marifat tazali dina makom nujul makom bako badal pana makom sohwi narana eta salikin namina lamun teu leumpang dina syariat we ngumpul teu leumpang si hate urang teh encan suluk marana encan leumpang kakara perasaan ngumpul leumpang tarasaan we geus asa nepi ka pintu surga demi geus ngamal padahal can leumpang menuju kami sama subhanahu wa ta'ala dakiron maka salagi anjen eling inget karena diri anjen ayah jeng ayah gawena ayah jeng ayah bisa naikna ayah jeng ayah mampu jeng kuatna awmanapsika atawana inget serta diri anjen gue rumus tagrikin tekerem binaku kami cek Allah pimah leparki lamun tekerem didat Allah Ta'ala di sifat Allah jawab Allah Ta'ala teh eta akhirnya makum parku merana pisah urang ayah Allah ayah duka di mana
ayana Allah parku. Atau urang aya Allah eueuh hakikatna. Cara urang nalika ngagarap hiji perkara digarap ku urang macul, teu inget kana tanah, aya pagen urang pare melalo eueuh parku kana eta, parku mahjub ngaranna. Dina parku tuli bisa jadi kana susunan mah kompana, pana ulpana, pana andil pana, bako badak pana. Bisa tina parku, bisa jamu ayah Allah ayah manehna. Jamul jami les manehna ewe tinggal ayah Allah. Jam iya, berai eling deui akal jismanina, hati tetap dipayunan Gusti Allah. Perjalanan salik. Di tilu lengkah menuju ka Gusti Allah, taroki, tadani, tadali. Nepi eta ka Gusti Allah. Disebutkan wusul teh ya. Wasilin lamun dina perjalanan disebutkan sahirin atawana salikin. Amarna ka lamun anjeun keur karasa aya diri kami merintah ka anjeun. Kalapna ka merih kami ka anjeun li annaka mokalapun bijamika. Kana anjeun mokalap dina perasaan anjeun. Diperintah bil mujahadati nafsayati. Merangan karena nafsu. Setiap atau salagi orang masih kena perasaan ayah diri orang, ayah bisa orang ayah daik orang. Boro-boro kita hadir Allah dina hati, sanajan hadir hati orang kagus Allah Ta'ala, tetap orang diperdih pikeun ngalaksanakeun ibadah dohir. Mujahadah, riado kita orang. Naon sabna anjeun mukallaf. Anjeun akil balik. Lamun leuleuh eta teh aya, akal jasmani teh nyalur teh diperintah ngalaksanakeun syar'i kitu nya. Timbul pertanyaan, nah jalma maripat teu kudu salat. Mun aya akuan-akuan nya. Geus jadi geus maripat maka pangeran. Teu kudu zakat, teu kudu salat, pira ku pangeran kudu zakat cenah kitu nya bahasana. Kumaha eta obrolan? Jalma nu maripat teh kudu salat. Itu salah. Aya ge jalma nu maripat mah teu boga salat. Aya ge. Sabab segalana termasuk pagelaran salat adalah panulan Gusti Allah. Jalma maripat tapi dina di maqam sahwi, jalma maripat masih kana di maqam bako badapana, lain dina maqam panopana, tetap berkewajiban ngalaksanakeun syariat. Ulah tinggalin syariat. Ya kanjeng Rasul contohna kitu nya. Pang maripat maripatna jalmi maripat teh dinya kanjeng Rasul. Tos dina syariat. Teu aya atuh anu ngalaksanakeun syariat cara kanjeng Rasul. Bade ngango acuk anu enggal aya doana, bade berangkat ka mana aya doana. Segala perkara natepan anak kanjeng Rasul nya. Sakali natepan 45 5 juz nya 5 surat sakali natepan moal aya Rasulullah. Artinya, daya hujah bikin jamaah anu geus ngaku maripat teu ngalaksanakeun ibadah lamun sohwi. Lamun eling kecuali manehna geus henteu eling ka alam mulki, akal jismanina geus henteu nyalur. Eta mah teu diperintah bikin ngalaksanakeun hukum syara. Lianaka qaimun wasabitun. Mantak anjeun kudu mujahadah teh merangan nafsu. Tetep anjeun aya wasabitun jeung tegasna tetep pimali parik makom parku ae pimokil mahjub makom mahjub ka mamaro paida apna eta maka di mana manakeun anjeun amasiwana kana perkara salanti kami geus eueuh naon-naon dina hatena salanti kami bistigroki ka ku tenggelam anjeun bina ku kami bidatina tenggelam kudat Allah kudat kami tenggelam ku sifat kami tenggelam ku apal kami angka jauh tina ngarasa diri anjeun aya nafsika lain deui tamata jam nulis istigro geus tenggelam dina apal sifat dat Allah Subhanahu wa taala dina tenggelamna seseorang dina kamaripatan dina ngandungkeun ka Allah taala aya tenggelam di wahidiyat aya tenggelam di ahadiyat lamun hiji jalma tenggelam istigro di wahidiyat ningali Allah bari ningali makhluk. Lamun tenggelamna di ahadiyat ningali Allah teu katingali makhluk. Hatanam di ayi wahidiyat mah bahrun mah maujin. Lamun jalma anu istigrok teh mah tenggelam cara jalma teu teuleum
ningali laut teh masih katingali, aya pantaina, aya ombakna, aya kehidupan di laut, aya biota laut, aya nelayan gitu nya. Bari katingali laut teh eta ohidiat karena ningali makhluk, ningali Allah bari katingali makhluk. Anu tadi teh nya maro aina saya dilarang Allah pitea. Alamun tenggelam istighrokna di ahdiat bahrun bila maujin ningali lautan teh teu katingali ombakna, teu katingali pantaina sahilna. Laut teh unggul kakencak kaluhur ka handap seluruhna laut malah kajero diri maneh ge pinu ku cainya. Eueuna naon? Cai we unggul eta mah di ahdiat. Ka mana ka mana teu aya makhluk. Kabeh apal Allah, sifat Allah dan Allah. Bolak-balik di dinya we nya. Teu turun ka makhluk. Jadi istighrok aya istighrok di wahidiat, aya istighrok di ahdiat. Istighrok di wahidiat ningali mah Allah ne bari ningali makhluk. Amun dina tahapan iman mah iman haknya ruyatullah taala pikulise kulise ningali ka Allah taala sama saban perkara. Lamun di ahdiat mah ningali Allah bari teu ningali makhluk. Tawan laina ka lamun geus leungit pelongan kalian Allah alhumkun aya hurus kami aida barnaka wahtarnaka ngatur kami ka anjeun wahtarna jeung milih kami ka anjeun biri ayati kalawan pangraksaan aliati bangsa kapangeranan walinayatu rubaniati jengku riayah ilahiyah jengku inayah rubaniyah riayah ilahiyah pangraksaan ka pangeranan jadi pusat dijaga diraksa ku Allah setiap saat ngarasa milu ka Allah eta meunang riayah ilahiyah ngaranna jalma keur meunang pertulungan ti Gusti Allah taala nu disebut riayah ilahiyah ka mana ka mana teh milu ka Allah dina paham milu ka Allah pahmu anillah teu pahmu ani nafsi teu pahmu ani setan tuluy dina tahapan-tahapan perjalanan miluka ilah, miluka Allah da pangeran ilah teh pangeran di iluan. Sering bisa nya diceritakeun eta. Hiji jarang menyeritakan kaduana lamun urang teu kapanih ayeuna pangeran ilah. Engke moal manggih kana asma sanusejen moal bisa ngamarna asma sejen. Lantaran ilah eta Allah eta asma indukna. Induk asma nu 88 dina Quran. 4000 sekian dina kitab opat kitab suci. Tala mun teu kapanih mana ilah ke susah ngambang engke nancepkeunana akidah urang tina asma teh kadituna nya ngambang ar-rojak nu ngarikeun teh saha coba ya rojak ya rojak ya rojak ya latif ya latif ya latif ya latif ka mana coba pikiran urang lamun teu kapanih ilah paling berenya ka mana nya kana latifun gitu kana naonnya atau karena asma nah salah pan Allah mah lain asma tapi musamma Allah mah mawi urang kudu memahami lah karena pusatna naon ilah tadi dinya ihtilaf ulama dina ilah teh sur sapalina asma Allah eta teu aya takdimil muqaddamahna teu aya permulaanna tos we indukna asmul husna 88 indukna 10 sa anu 4000 sekian. Tos eta. Terus ana pemahaman kadua. Lapan Allah eta aya permulaanna, aya asal muasalna. Eta penerangananna seurnya dina tafsir Jamal Futuhatul Ilahiyah aya dina Ibnu Katsir oge aya anu umum sok diaos di pesantren dina kitab Sawi aya eta ge. Allah teh ayah mimitina lapan Allah teh menyebutkan ayah menyebutkan dina aliha yaluhu ilahan ilah tehnya ayah menyebutkan laha yaluhu laihan ilahan dihanapkan ya ta, penjelasan teh dibejakan ya tananya modal na disiara reseniangan di mana betulnya ayah nuai kata ayah nu ayah anu komentar ayah nu nanya akhirnya lewat kata lewat YouTube di mana eta cenah penerangananna kulantaran jiga narada anu kita rada so jalma na teangan we nya dina kitab aya na dina dibejakeun ieu
jangan rada nang tangan gitunya. Jadi nanya kenteng bari semuanya lahkan gitu. Terus saya mana nama pendapatnya kan kayak gitu tadi. Daya takdim ilmu kodamah nate ya indukna wa induk asmaul husna. Ayana nyebatkeun dina al-ilah di pindahkan harkat kamar hamjah kamaripatan kalam hamjah harkat hamjahna kan alam kamaripatan dibaca Allah. Cuma nih salat idgham. Sekolah ala wa taharuku pisani dibaca Allah. Yang baca Allah bener kene irobna atau ana kiratna nurut kene sakuma aturan kiratnya munti dituna patah doma kaharepna tafhim Allah lam ti dituna kasra kadiana tarkik bila ilah ngagebogan ma ngagebogan nisbat opat eta mali didinya tali dina kitab eta ayana pindah kana taripat jahjur jani ningalina ilah teh ngagebogan nisbat opat ilahiyah uluhiyah uluhah di dia di dia ditulis ya kumar sahabatnya etatnya ilahiyah uluhiyah uluhiyah ilah nu opat eta tarifna hiji ahadiyatu jam'i jam'i hakikatul wujudiyah tarifna ilah teh kulantaran urang mah orang Sunda atau orang Indonesia tepati ngarti bahasa Arab kurisunakeun maksudna kanunggalan himpunan sakabeh hakikatna anu bangsa maujud puyang geneh wae nya geus diterjemah ge naon nya kanunggalan himpunan sakabeh hakikatna anu maujud urang kudu apal kana hakikatul wujudiyah disebutkeun hakikatul asmaiyah disebutkeun hakikatul muhammadiyah dan hakikatul insaniyah jadi beraha bedeuh nya kudu lomba di pengertian lain amen anu singkat lah anu paling gampang dipikir pakian ayun ada ya mah lain cara ngaji ker di ponok iraha di amal kena anak kena ya mah ngaji ayun ayun pake ayun nanti pangeran ilah teh pangeran anu di iluan pangeran ilah teh tina definisi tadinya ahadiyatu jam'i jam'i hakikatul wujudiyah kanunggalan himpunan sakabeh hakikata dan semua wujud singkat na teh pangeran ilah teh pangeran anu di iluan jadi orang teh milu ka Allah sadar atau henteu urang teh milu ka Allah. Lamun urang keur teu milu ka Allah pilihan dua. Milu ka setan jeung milu ka nafsu. Berangkat ka masjid. Teu milu ka Allah teu karena Allah. Ka mana miluna karena nafsu? Padila nu kaingetkeun. Berangkat ka masjid teu milu ka Allah teu milu karena nafsu, rek nyopet sendal. Milu ka setan namanya. Berangkat ka masjid teu karena nafsu padila teu enten milu ka Allah Taala. Tapi sholat yang ketemu batur, setan diwainya eta milu na milu ka setan, jadi orang lamun teu milu ka Allah milu ka setan atau milu ka nafsu umuh nu mending gitu nya jadi pangeran ilah teh pangeran wiluan jahanana keur supaya orang setik-setik bisa rada memahami gitu nya bisa mencerna kana maknana orang milu ka Allah hakikatna samemeh nepi ka Allah ti hanapeula orang ayeuna di dalam mulki urang di alam dunia, di alam mulki, alam syahadah, alam dohir ngarana. Sadar atau henteu urang teh ieu teh milu ka ditu kana ruh urang. Ek sadar henteu nya. Kudu jelas kitu urang teh milu kana ruh. Lamun ayeuna ruh urang teu ngajak ka dieu ka pengajian, mending ge ka sawah, mending ge nangkring di mana gitu nya. Moal datang ka pengajian. Diajak ku ruhani ka dieu teh urang. Segala bidang kumaharuh nepi ka robah cicing urang kumaharuh robah urang kumaha robah tina ruhna cicing urang kumaha tina ruhna jadi robah jeung cicingna teh kumaharuh di mana dibuktikeun ku urang nalika urang ningali jalma nu geus ditinggalkeun ku rohani ti bisa nanaon ti bisa nanaon nya hayang robah dirobahkeun he cicing dicicingkeun ta ayeuna jeung engke ayeuna keur ngahiji ruh urang jeung jismani jeung engke ruh urang teu ngahiji jismani sarua jismani urang teh unanaonan sarua jeung engke keur ditinggalkeun ku ruh dina pada teu aya nanaona dia teh milu urang kana ruh sagala bidangna tasi ruh makhluk ayeuna di alam malakut teh alam arwah nu nupus alam hirup jeung kahayang
Ruh urang anu dituturkeun ku urang manehna makhluk teu boga haol sorangan, teu boga kuat sorangan, teu boga pagan sorangan. Nuturkeun milu manehna kaditu. Karena indukna ruh nu disebutkeun ruhul adom. Ruh urang pergerakanana kumaha ruhul adom. Atawa lamun kitu mah urang teh dituturkeun roh, nuturkeun kana ruhul adom. Eta mah perlu aya dalilna kitu nya, lantaran jero eta mah teu kabaca ku urang. Mana dalilna? Hadis kunci pangadaukeun. Laula kalama khalaqul aflak. Amun sing kami tinggal jadikeun anjeun Nur Muhammad, ruhul adom, akhlul awal yang seueur manana nya, seueur ngaranana. Moal ngajadikeun kami ke seluruh makhluk. Jadi kabeh makhluk termasuk ruh urang dijadikeun ku Allah tina ruhul adom. Ayrul adom makhluk kan hayrul adom teh nya. Ruhul adom awalu maujudin khalaqahullahu taala ala suratihi. Pangheulana aya sebutan wujud aya sakedengeun aya Allah. Allah aya. Makhluk kabeh anyar panya. Tasamimi aya makhluk sejen Allah taala nyiptakeun kana ruhul adom. Awalu maujudi khalaqahu Allah taala surati pangheula maujud ditakdir ku Allah taala netepan kana surah Rabbi dina ieu pan aya di sakalangkung nya khalaqahu Adam ala suratihi. Robah narul adom cicing narul adom kumaha dirobahkeun dicicing ku Allah. Nur Adam lah halaman kuata. Allah al-muharik, Allah al-musakin. Allah nyicingkan ke Nur Adam, Allah anu ngarubahkan ke Nur Adam. Atau lamun kitu mah urang lain nuturkan Nur Adam, lamun kitu mah tuh nuturkan ka Gusti Allah. Nepi weta, intiha we. Nepi, urang teh nuturkan ka Gusti Allah Ta'ala. Secara ejana gitu, urang nuturkan ruh, ruh nuturkan Nur Adam, ruh Adam nuturkan kana ka Gusti Allah. Hakikat nama tau anak ke hari-harina, urang teh milu ka Allah. Eta pangeran ilah ngarana. Uncan kitu can nepi kana disebutkeun akidah uluhiyah, akidah rububiyah, akidah asma wa sifat, can nepi. Lamun urang can ngarasa milu ka Allah. Eta ajahanna nepi kitu. Nah, cenah eta menang kitu. Kumaha kitu dalil ti antara antara anu muatan kana eta menerangan pan Allah ngadaukeun ungduru madza fis samawati wal ard. Anjeun kudu ningali teh kana jeroan bumi, jeroan langit. Ti antara bumi urang jeroan urang ruh, jeroan ruhul adom, jeroan adom doa Gusti Allah Ta'ala umduru madhapi samat wal armala. Lamun urang ayeuna ningali makhluk dohirna bakal jadi tipuan, ngahalangan kana ningali Gusti Allah Ta'ala. Lamun ayeuna ningali makhluk jerona bakal jadi nundulukeun kana kanunggalan Allah Ta'ala. Tepi teh tadi ka Gusti Allah Ta'ala. Ya pangeran ilah teh pangeran nu di luar. Lamun sakapani pangeran nu di luar arojak teh eta tah nu di luar urang. Alahan teh eta tah. Al-Wahid teh eta ngan beda-beda Al-Ahad mah keur teu katingali makhluk eta teh anu dituturkeun teh nya ari keur Al-Wahid mah keur katingali makhluk. Al-Karim teh eta. Al-Muhaimin teh eta tah anu di luar ku urang. Lamun teu kapang eta coba ngangkang wae nya Asmaul Husna teh moal nancep aya dina hate urang teh. Jadi kaharti-kaharti tapi temu ke tempat Asmaul Husna teh lamun ayeuna urang teu kapang disebutkeun pangeran ilah lantaran ilah eta pangeran anu jadi pusat. Kabaca meureum geusan nya. Kabayangkeun teh tah. Keun weh ngobrolna mah heula. Teu bisa kita kabayangkeun heula. Urang teh milu ka Allah, mun teu milu ka Allah milu ka setan, teu milu ka nafsu. Itu otomatis. Turun ka sawah, teu milu ka Allah, teu tapakur, teu murogoh, teu musada. Hayang alus pare, nafsu bae nya. Turun ka sawah meninge keur eueuh batur. Yang dibenerkeun cayna bener batur ngalah cai, dibenerkeun ka urang. Setan bae nya. Lamun teu milu ka Allah teh. Jadi dua pilihan. Akur jadi keilmuan, paham, paham orang, paham adillah, paham ane nafsi, paham ane saat ini turun ke sawah ayana hayang alus pare, make pahamna, paham ane nafsi. Berangkat ke masjid ini hayang boga ganjaran, berangkat kaji hayang boga ganjaran, ngarana paham ane nafsi. Datang ke masjid ngaji bawa tema, mending bayang ngaji sekali dibikin ke batur kaya yang kerpidato ya malah kena ngamal kenen. Paham ane setan atau mah yang ujub yang riak ada tuna. Jadi orang kudu paham bener gitu nya pahamu anillah paham ti Gusti Allah Ta'ala jalma anu meunang riana riayah ilahiyah karena jalma anu geus nepi kana makom panopana turun kana makom badapana meunang riayah ilahiyah pertulungan ti ka pangeran jadi pusat makhluk. Lamun can ngarasa milu ka Allah urang can meunang pertulungan sajatina wal inayati rubaniyati jeung ina pertulungan masa ka pangeranan anu ngatur makhluk. Robi anu ngatur kan itu tadi teh anu tadi teh ya anu jadi pusat teh tadi anu ngatur teh eta
nungaturkan roh Adam, nungaturkan roh, nungaturkan urang. Eta tah ilahnya. Mun sakapang mencar kapang eta mah brabe. Wal padi jeung kapang paduti Allah walisan insan wa taala alika ka anjeun wa gerima jeung silentina padot jeung inaya. Mimma tina perkalam tasil tetepi anjeun palam tahsil jeung tahsil anjeun dari kana eta mah bikaspin ku kasab wa tiarin ieu teh lain ladang kasab, lain ladang ikhtiar. Urang mah nyareat we riado jeung mujahadah. Hasilna lain riado lain mujahadah. Nepi ka Allah teh ngarasa ayeuna minungkeun teh lain kuriado lain mujahadah, tapi pedroh mani ngaranna. Di anak sana anjeun fi mahlil jami di makum jamu. Ya ning maksud wa manna la rutata jami saja menghasilkeun kana martabat jamu. Tawallallahu ngatur Allah taala alih ka si jalma wa dabaru jeung tegasna ngatur Allah ka si jalma bari ati kalawan pertulungan pangeran wal inayati jeung inayah kabania. Wal fadl jeung manang padol wal jud jeung jud albagir Allah. Walisan kasayan ti Allah gerihan yang kami min ifdoli tina pirang-pirang padol Allah Ta'ala min guri kasbin lain ladang kasab minu tita si jalma pama tawallahum maka perkanu ngatur mahum kata jalan kami ay salikin ila bada panaim angin sabada panan eta salikin mualwa kemenan disebutkan riayah ilahiyah atau inayah robania atau padol isan yang sejabatna illa bada panim angin sabada ngalingit kendirina diganti ku apal Allah diganti ku sifat Allah diganti ku dat Allah Ta'ala pihi dita dat Allah Ta'ala ipi dati ta'ala aja wajala yakni maksud alpa nabilahi ta'ala huwari panateh yujibut tawagi ngamistikan karena pengurusan minuti Allah Ta'ala pamayakna saja manu panamusna anu mokonen lengit tinapina yang dimakhluk termasuk diri orang jami'ah sakamena mukawanat ya tawallallahu ngatur salamu sallahu ta'ala dikasih jalma bi sifatihi pan sifat Allah alia tu maruhur pabil aksi sebaliknya jalma ayina anu te tapi karena makum panah ngusikan makhluk ayawi dirina pabil aksi sebaliknya mal menang pertolongan mal menang riayah Allah subhanahu wa ta'ala wallahu alam Allah anuunia. Mudah-mudahan ya orang sing menang riayah Allah inayah wisya Allah subhanahu wa ta'ala orang bisa hari-hari orang bisa ngarasa milu terus ka uluhiyah di mana geus ngarasa gitu maka langkah demi langkah orang menang nilai-nilai plus nilai-nilai kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.